Keur naon dus euy? Keur ngerjakeun tugas Mang, loba tugas duh. Ning mah euy. Cuh, cuh. Naon eta? Leungeun diciduhan terus kana hulukeun. Lieur Mang. Sia asup kana otak duh geura euy. Teu kaharti aing mah. Hese asup tugas bet nyiduhan leungeun terus kana sirahkeun. Harti. Peuting Mang urang teh ngadangu nya si bapak jeung si mama teh cenah. Lamun ese asup ciduhan hulu cenah. Maneh do? Dahar jeung dahar we, tadi dahar ayeuna dahar. Cida. Mang, urang mah lain hobi dahar Mang, tapi hormat kana rejeki. Eueuh mah lapar. Mang, lain urang mah kamarinya pas balik Jumatan. Punduk teh asa berat sa teh Mang. Terus kunaon? Ari hek teh kotak amal ka bawah geura Mang. Oh, geus beungitkeun ku aing. Gini. Eh, tuh Mang, ah urang rek indit. Mang, nyanya cek Pak Ustad, lamun nu mawa teh kudu mawa amal soleh. Iya. Terus kumaha eta lamun si soleh nu mawa, ek mawa saha Mang? Sing. Mang, ari pamajikan Mang teh orang mana Mang? Adol majacan apa? Urang aring merek anak pamajikan nyaring uing teu dicalana. Gitu anu ka dikenal mah. Duh, kata-kata hari ini. Ketika bool mengecewakanmu, begitulah kehidupan. Terkadang kita mau ngising ke WC, tapi saukur kitu tungkul.